Carita Hayang Kuliah. Pak? Hei. Pak? Hayang kuliah deui jika batur. Kuliah naan deui. Kami babari niangan pagawean. Lah. Moal akama moal ngijinan. Naon hayang-hayang kuliah. Atuh kang ame babari niangan pagawean. Ulah nganggur wae. Moal pokona mah. Akang mah mal ngijinan. Nah, ini meni kudu kuliah. Moal mal ngijinan pokona mah moal mal ngijinan. Tuh, Kang. Cek si ogenan kuliah deui. Si Wahyuni babaturan abi teh kabeh teh kuliah deui. Moal akang mah pokona mah moal ngijinan. Kunaon akang teu ngijinan? Da eta teh padahal mah hade akang. Batur mah kuliah sote sakolana lulusan SMA. Ari mana lulusan SMP? Tanya cah kuliah. Kejar paket heula. Kagara kuliah. Carita tukang baso ikan. Baso ikan. Enak, gurih. Mang, baso ikan, Mang. Baso, bade baso ikan. Bade baso ikan, Jang. Mual ah, Mang. Bade naros wungkul. Naros naon? Iya pun naonnya didodorong. Mogok. Mogok. Henta ta mogok. Kuning kita tadi tadi tuh mulai didodorong. Jika nu mogok. Siang halilan tolak. Tuh. Carita Manggi HP. Belanja ke toko. Punten. Punten. Tarik A. Tarik. Punten. Tarik A. Oh, tarik. Tarik. Punten. Lagi tarik ya, A. Ya, tarik. Oh, ya, tarik. Tak, iya bacaan tarik. Tariknya. Ya, jadi sebelum kok. Oh. Tarik. Ngajailan kolot. Soknya si tebe. Bermaik balik kela. Lah puyeng cicing jeung nuan maneh. Lah balik lo ngomong gini gering sares mah di sok si tebe we nya. Pak. Gini kan sapina di cangcang di luar. Burat-burit kieu lain diasupkeun, Mang. Ya wae teh kasih, Mang. Reuyan ku aing ya, Pak. Pengaruh di cangcang di luar. Aduh. Bang, yo. Aing dia nempo sapi, kumaha di henteu nangtung ngeningan. Lu bener kan, Head? Dia mah sapi tukuna naon jag-jag nangtung, tapi nyanya sapi teh kitu. Hayu gacung dilongok. Siapa mah terpercaya ka aing, Mang? Hayu deuleun jeung aing, terpercaya mah aing mah diburut. Hayu. Hayu. Apa ieu sapi jag-jag naon? Bisa nangtung sagala. Ari tadi kumaha diceuna budak?
Aku bisa pinangtung. Ah, tukuna naon. Ari budak nu tadi kameli yo. Iya bener lain sapi tenangtung. Aing maruk bohongnya. Aku bisa pinangtung gimana nih? Ari sengerian aing nya. Iya bener lain sapi tenangtung. Ari nangtung mah kieu, eta mah ngorondang. Ampun. Nyaeureung tumak. Marisia, nya sapi bisa urang tung kieu. Hah? Jangan rian aing. Aing nanti nanti kekot kuat. Benar.